C. Tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Sadaqallahul azim. Bapak pengurus yayasan hormatan yang saya hormati, para pengurus yayasan Muslim Batu Tunggal Indah, juga pengurus DKM Masjid Baitur Rahman yang saya hormati, ibu-ibu ahli pengajian Masjid Baitur Rahman yang saya banggakan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Salah satu yang wajib kita syukuri pagi hari ini, alhamdulillah urang ditakdirkeun bisa kumpul ngariung sesarengan di tempat anu mulia, di acara anu mulia, dina bulan anu mulia. Alhamdulillah. Dan pertemuan kita sekarang ini alhamdulillah Bu, di bulan Rabiul Awal ini sudah normal. Ngaji geus bebas anu mah. Geus katingali wajah-wajah berbeda jeung kamari-kamari. Ngaji tiasa teu puguh sabab loba wajah anu katempo sabelah. Ya pakai masker itu bagus, sekalipun corona tidak ada, masker tetap dipakai boleh. Minimal mun ibu pakai masker moal ting ngocoblak. Ya, moal seueuting ngocoblak. Sebab nu ngabahayakeun manusia itu di antara dua. Pertama hidung, yang kedua mulut. Kadang-kadang kagorengan dikira condong ge kambeul ka dieu. Tamatak di maskeran. Ya, tapi tetap harus waspada. Para wargi sadayana kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pagi hari ini kita kumpul dalam rangka
mengkaji, mendalami, menghayati, dan sekaligus nanti kita belajar mengamalkan butir-butir akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ku ayana acara peringatan Maulidih urang sadayana masing kenging syafaat uzma ti Kangjeng Nabi serta tiasa duduk jaga, duduk berdampingan bersama baginda Rasul di dalam surga. Hal sakitu satajan singguring ceramah urang shalawat heula sekedap Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru alaina fahtafat minhul budur mithla husni qamar aina wantu ya wajah sururi ya Nabi Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah Assalatu wassalamu alaika ya Nabiyallah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin wal hadirat umat Rasul yang saya hormati. Di dunia ini tidak ada pemimpin, tidak ada manusia yang riwayat hidupnya dicatat di dalam sejarah secara rapi dan sempurna selain di baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pilih ku ibu raja mana, presiden mana anu riwayat hidupna dicatat, direkam rapi dina sejarah anu sempurna teu aya selain di Kangjeng Nabi. Sementawis Kangjeng Nabi, Nabi urang sadayana nu bika cinta, bika rindu ku urang. Apa yang beliau lakukan semasa hidupnya, apa yang beliau ucapkan semasa hidupnya, langsung direkam ku istrina, direkam ku sahabatna, dicatat ku para tabi'ina, sehingga puluhan ribu hadis yang secara khusus mencatat akhlak dan pribadi beliau. Anu dicatat direkam dina kahirupan Kangjeng Nabi teh ibu lain unggul nu baradagna. Tapi masalah-masalah laletik oge direkam rapi. Lain unggul kumaha carana Kangjeng Nabi salat, lain unggul kumaha carana Kangjeng Nabi ibadah saum, bukan hanya bagaimana cara Rasul ibadah haji. Lain unggul kumaha carana Kangjeng Nabi mimpin perang di medan perang, mimpin masyarakat dan umat. Tapi urusan laletik oge aya coretan hadisnya. Bagaimana cara Rasul pakai sandal dan membuka sandal. Ditinggalikeun ku istrina teh. Dibeja-beja ke balarea. Jadi Nabi kalau pakai alas kaki itu yang kanan dulu baru yang kiri. Buka yang kiri baru yang kanan. Bagaimana cara Rasul berpakaian? Nganggo-anggoan direkam. Bagaimana cara Rasul tidur dan selesai tidur, bagaimana cara Rasul makan jeung rengsek imam,
sadayana direkam, aya coretan hadisnya. Nabi kalau masuk WC selalu melangkahkan kaki yang kiri, baru yang kanan. Keluar yang kanan dulu, baru yang kiri. Itu aya coretan hadisnya di beja-beja. Nabi ka diajarkeun teu ka budak urang ge nepi ka kiwariban. Cing abdi rek naros. Ka ibu-ibu anu sok rajin muludan tiap tahun. Ari urang mun ka WC sok nu manah heula sampean. Seuri nu kiri lamun keur eling. Kadang-kadang berpangsang yang mana sajalah, yang penting memasuk. Ibu, di WC Nabi tidak pernah ngobrol, apalagi nyanyi. Kan di Batu Nunggal banyak artis-artis WC yang belum pernah direkam. Nusok nyanyi di WC teh barudak. Indung nama nyontohan unggul. Bahkan dianjurkan oleh agama di WC itu bukan nyanyi, tapi ngadehem. Ngadehem di WC teh menang pahala, Bu. Hiji pahala. Dua pahala. Hayang loba pahalana ngagerem. Kenapa ngadehem di WC dianjurkan oleh agama? Yang pertama fungsinya untuk memberitahukan kepada orang yang di luar bahwa di dalam ada orang. Yang kedua untuk membantu lancarna perheujeunan. Celeng. Bu, kita ini harus bangga jadi umat Islam. Harus bangga jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Islam bukan cuma nguruskeun negara, lain unggul nguruskeun masalah milih pemimpin. WC wae diatur ku agama. Sok. Mana yang menjadikan agama, mana yang menjadikan WC jadi ibadah, pahala. Urang hidupkan kembali. Sok urang hirupkeun deui sunah Rasul nu aralit we heula. Dari mulai cara berpakaian, makan, tidur. Dan kadang-kadang umat Nabi di akhir banyak yang meremehkan karena persoalan-persoalan kecil. Ya, birage KWC. Ya, birage pakai baju. Makanya ke WC, pakai baju, masuk rumah, keluar rumah. Kadang kita tidak jadi pahala, Pak, itu jadi ibadah. Kenapa? Tanpa aturan. Padahal sabaraha kali ibu ganti baju unggal poe. Berapa kali ibu buka dan pakai sandal tiap hari. Berapa kali kita masuk rumah, keluar rumah, masuk masjid, keluar masjid, masuk WC, keluar WC. Coba lamun eta ngawa aturan. Pahala geus numpuk. Hanya sayang umat terlalu banyak meremehkan hal-hal kecil. Padahal jalma loba nu cilaka sangsara gara-gara urusan laleutik. Cung saha di dieu nu pernah kabeureuyan ku cucuk sapi? Aya? Urang kaselek teh ieu kabeureuyan teh ku cucuk mujair, ku cucuk peda. Dulu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau sedang mengadakan perjalanan dengan para sahabat. Di perjalanan beliau melewati dua kuburan. Di depan kuburan beliau berhenti kemudian menangis, meneteskan air mata. Sahabat kaget, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis? Apa yang sedang kau tangisi?" "Aku tidak melihat ada orang yang ada di hadapanmu. Kami juga tidak mendengar ada suara. Apa yang sedang kau tangisi ya Rasulullah?" Apa jawab Nabi? "Sahabat, andai kalian bisa mendengar seperti apa yang aku dengar ini, kalian tidak akan kuat. Ini dua ahli kubur sedang disiksa oleh Allah. Bertahun-tahun menjerit menahan azab. Gara-gara apa ya Rasulullah?" "Gara-gara omehna teu sampurna."
istinjanya kurang sempurna. Sampai Nabi berpesan ke sahabat waktu itu, tanazzahu 'anil baul fa inna 'ammata 'adzabil qabri minal baul. Hati-hati kalian ku masalah ombeh. Sabab lolobana jalma nu bakal siksa jaga dina poe kiamat itu gara-gara ombehna teu sampurna. Tekade ibu di perjalanan mun ibu ka WC, hati-hati jangan sampai ada najis yang nempel ke baju. Kadang-kadang saya suka lihat di jalan tol, di jalan raya, ada bapak-bapak yang mungkin sudah tidak kuat pengen pipis, turun tina mobil, surungkui ke sisi jalan, ngadegetan tangkal, berdiri berduaan bersama tangkal, terus culang cileug, neangan jelema, da manehna mah lain jelema meureun. Terus kahampangan, beres kahampangan, sintreuk lelepkeun. Sok ayeuna kitu. Salaki ece teh. Kumaha lamun aya cai kahampangan nyiprat kana celana. Terus celanana dipake salat, sekalipun wudunya sempurna, ruku sujudnya salat sempurna, bacaan paseh jeung lekoh. Alamat salat moal ditarima ku Allah. Naon sababna? Sabab teu sah salatna aya najis dina pakaian. Ternyata setetes air kencing bisa menghancurkan pahala yang sangat besar. Gara-gara naon? Ngaremehkeun urusan leutik. Muncul pertanyaan, kenapa Pak Ustadz akhlak dan pribadi Nabi itu harus dikaji, didalami, diperingati kelahirnya dan peringati perjuangannya di SD, diperingati di SMP, diperingati di SMA, di perguruan tinggi, bahkan di Istana Negara pun tidak pernah tertinggal, tidak pernah ketinggalan memperingati Maulid Nabi. Sebab menurut catatan Al-Quran surah Al-Ahzab ayat ke-21 bahwa sadayana akhlak dan pribadi Rasul jadi teladan picontoeun. Naon Bu? Untuk siapa picontoeun teh keur saha? Keur jalma-jalma anu ngarep-ngarep kebahagiaan dunia. Siapapun di antara umat yang mendambakan kebahagiaan, kedamaian, keselamatan dunia, keselamatan akhirat, contoh hidup nangan hiji yaitu Nabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ada khawatir. Allah. Terus armam daca. Mataknya abdi mangabejaan engke deui lamun hadir di pangajian tong sok ngarep-ngarep dahar di pangajian. Eusian ngarah jagjag teki akibatna teh abdi bebergeg maca teh garanteng urat hinu ngajawabna Allah wa idza yu'al muhsinu 'ainul mansur tah eta mah ulah nu bieu mah tong make Allah da eta mah lain Quran. Katipeng nu dibaca bieu mah terakhir lain Quran eta mah Bu, tapi susunan penyanyi. Piraku teu kadangu sakitu tarik. Wa idza rayani ida rayani kan. Wal muhsin Inul si Mbak Inul
Mansur sebab ngaji ngalamun Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Nu ragu teu maca sieun katipu deui meureun. Muncul pertanyaan kedua, Ustaz, nah sadayana naon nu kantos dilakukan ku Nabi diwajibkeun ka umat henteu. Tah ieu nu bakal dijelaskeun langkung di payung. Ternyata tidak semua diwajibkan. Ada yang hukumnya wajib, ada yang hukumnya anjuran. Sunat keur umat mah mun diwajibkeun moal kuateun. Bahkan ada yang tidak diwajibkan, tidak dianjurkan. Tapi kalau kita mau melakukan, silahkan, tidak ada larangan. Mata kabejaan, nangtukeun bid'ah di tong samarangan. Tong sautak-sautik bid'ah. Menentukan bid'ah itu bukan dilihat karena Nabi belum pernah melakukan amal itu. Tapi juga harus dilihat apakah Nabi pernah melarang atau tidak. Konsep bid'ah itu bukan setiap perkara anu teu dicontohan ku Nabi, tidak pernah dilakukan ku Nabi, bid'ah, dolalah. Bid'ah itu ibadah yang tidak ada dalilnya. Selama ada dalil tidak bisa disebut bid'ah. Lamun bid'ah konsepnya setiap perkara anu teu pernah dilakukan ku Nabi itu bid'ah, bakal banyak sahabat yang masuk neraka. Kenapa? Sebab banyak sahabat yang melakukan amal padahal Rasul tidak mencontohkan. Tapi ketika Nabi melihat eta sahabat ngalakukan amal eta, Nabi tidak marah, malah mendukung. Jadi para warga sadayana tidak semua diwajibkan. Contoh masalah kultur, budaya. Cing abdi rek naos. Ari Kangjeng Nabi baheula dilahirkeun di mana? Cimekar. Mana Mekah teh? Tuh. Au. Hoyong ke Mekah? Hoyong ibadah haji. Ibadah umroh hoyong. Nyaan hoyongna. Cius. Terus daftar. Nunggu daftar ge can arinit. Kumaha henteu. Nyaan hoyong. Sok mengpengemut urang nyimpang heula seutik, mengpengemut. Dibere jampena ku abdi. Hiji. Tiap ba'da salat duha baca talbiyah 7 balik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Aoskeun eta. Tambah amalanna ku maoskeun surat Al-Hajj ayat 27. Ponok ayat nama. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Minimal pada salat 3 kali. Kepilarian lah dina Qur'annya Al-Hajj ayat 27. Katilu, ya, katilu diajar nabung. Pisahkeun tabunganana jeung tabungan
sejen. Ieu mah keur haji we keur umroh. Rek sabaraha we nabung nama, rek 50.000, pek 20.000, pek rek 100.000, rek 1 juta, mangga. Misalkan orang nabung 100.000. Beres nabung ngadoa, kieu doana. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, abdi hoyong ngalaksanakeun ibadah haji sareng umrah di tanah suci. Nembe gaduh artos 100.000 pangnamihankeun. Geus sakitu. Eta nyuhunkeun pangnamihankeun teh ka saha? Ka saha? Ka Allah, mantap teu kudu seuri. Da lain ka Pak RT. Ka Allah urang Gusti pangnamahankeun. Allah teh pemilik langit jeung bumi jeung geusina. Ecek-ecek di 30 juta mah keur naon? Naonan. Asal keyeng. Sim kuring boga dulur ibu di lemur ya. Dibere hibah baheula ku bapana 2 kotak sawah. Teu di sawahan, Bu. Di kebonan kangkung. Setiap hari dia jual kangkung ngider ke tiap kampung, Bu. Kadang nongkrong di pasar. Seharian dia nongkrong di pasar ngajual kangkung. Hasil tina kangkung jualanana batina saware dipake ka dapur, saware ditabungkeun. Ari keyeng mah bener-bener, Pak. Sebelum Covid, dia berangkat ke Mekah. Teu kagok duaan jeung istrina. Ibadah haji deh. Hasil ngajual kangkung. Da dijual jeung kebona. Bohongan sing haruleng atuh da. Baik. Karena Rasulullah dilahirkan di Mekah, maka sedikit banyaknya Kangjeng Rasul terikat dengan budaya Arabnya. Contoh berpakaian. Nabi itu nggak pernah pakai blue jeans. Rasul nggak pernah pakai baju koko, pakai baju model kuring kieu nggak pernah. Apa yang beliau pakai? Tob. Pakaian gamis panjang ke bawah. Sampai saat ini budaya Arab itu budaya gamis, Bu ya. Makanya kalau ada pulang umroh suka bawa oleh-oleh baju gamis Arab. Ibu-ibuna abaya. Nabi kadang pakai jubah. Kepala beliau selalu tertutup dengan sorban. Cing abdi rek naros. Wajib teu urang baju kudu model top model gamis jika orang Arab. Diwajibkeun teu? Dianjurkan. Bagaimana kalau kita mau pakai? Silahkan. Bisi Bapak khusus misalkan umat Islam yang ada di sini baju lalakina kabeh diseragamkeun juga Arab. Ngabring ka lapang. Kinu di lapang bakal kageteun. Waduh kurang Arab. Tapi nah hanya Arab teh beda irungna itu. Jangan gara-gara dulu Nabi pakai gamis, pakai top, terus mengharamkan baju model kieu. Koko bid'ah, jas bid'ah, Masya Allah Akbar. Anu diwajibkan ku agama teh nutupan aurat. Nah itu intinya. Urusan model, potongan, urusan budaya, yang penting aurat ketutup. Yuwari sawatikum warisha. Nutupan aurat. Ibu pilih pada nganggo kerudung 4 lapis boleh. Ciput 1 di dalam, tutup putiung kadua nu ipis puir-puir. Beulitkeun. Tutup putiung nu katilu, beulit-beulit kena beuheung cetetkeun. Deka gejet da beuheung iseng ngalieu. Turuban ku tiung nu gaya bag. Monggo.
Yang diharamkan ku agama teh cek urang Bandung mah cul dog tinggal hari model dirobah-robah, hari orat tetap tidak tertutup, pakai maksi panjang ke bawah, belahna kena bujur. Nih sabda Rasul, kata Rasulullah, aya dua golongan jalma nu bakal jadi penghuni neraka jahanam. Di antarana nisaun kasiyatun ariyatun, awewe anu sok make baju tapi sataranjang, pakai baju tapi telanjang dia. Mungkin bajunya terlalu tipis sehingga barang yang di dalam nampak kelihatan dari luar. Mungkin saja bajunya terlalu ngetat jika lepet, nepi ka luka kukuk tubuh teh nampak kelihatan. Mata kade ka ibu-ibu ya, bukan cuma karena mode bu. Sekarang kan banyak baju-baju gamis yang kaos bahannya itu. Keremah kaos ngetat, keanginkan tiba nyepot. Ya Allah ya Rabb. Nah, yang cinta gamis silakan pakai, yang tidak senang gamis jangan mentertawakan orang yang pakai. Dulu Nabi kalau berangkat kemana-mana kendaraan anak naon bu? On. Nabi mah kenal jeung namina Pajero, Fortuner, Lamborghini, Hummer, Ferrari, Porsche. Nabi tidak pernah kenal itu. Yang beliau kenal itu onta band. Bukan baby band, onta band. Nabi punya onta namanya Qaswa. Gagah, jangkung bu, kasep. Nya sakasep nage onta. Moal sakasep nag. Cing direk naros, wajib udah nganggo ontan tuh. Dianjurkan tuh. Bagaimana kalau kita mau pakai? Ya silahkan. Jangan gara-gara dulu Nabi pakai onta terus mengharamkan mobil, motor bid'ah, mobil haram. Ari HP dikekeuweuk. Ya Allah, Pak. Mobil itu cuma alat transportasi. Teu kabayang mun nang ke ujung burung ka dia make onta. Coba panas. Jawaban onta mah urih tingan. Bilih ya. Ini yang hadir saat ini. Barangkali ada yang mau umroh bulan depan. Nanti pulang dari sini musyawarah dengan keluarga. Mama, insya Allah akhir November kita berangkat. Tapi bapak mah hayang nyunah mah pengen sesuai dengan sunnah Nabi. Takut bid'ah bapak mah. Emang kunaon gitu Pak? Pak Nabi baheula ti Madinah ka Mekah teh umroh teh teu make mobil, teu make pesawat mah. Make onta. Mentak bapak mah hayang ti dieu ka Mekah teh make onta. Pak, eueuh onta lagi di urang mah. Urang nyewa we ke kebun binatang. Di kebun binatang teu aya nyewa kebo. Ya, nyewa kerbau. Nu penting mah cokorna opat. Sehingga direk nanya, boleh dari sini ceng tena eungap kengeng deh, aduh, cek, cek, menang teu ti dieu ka Mekah, make kebo, boleh? Silahkan, saha nu nyarek? Waduh, ka Mekah naik kebo. Labbaik Allahumma labbaik.
labbaik la syarika lak labbaik. Heug bae ngan kudu mikir 1000 kali. Aduh. Cih. Halo. Cih. Kieu ari minggu pujitan teh. Ganggu wae. Ngan urang kudu mikir 1000 kali. Batur geus baralik umroh. Dijemputan ke Jakarta. Si eta kaharep ka Cikampek. Angkleuh. Ya, anu diwajibkeun ku agama teh ibadah hajina di di tanah suci di Mekah. Urusan cara nepina ti buah batu ka Mekah eta mah urusan urang teu sarua jeung Nabi moal doraka. Sabab ku Nabi geus dibere kebebasan, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Urusan dunia mah anjeun leuwih apal tinimbang kami. Nu penting mah anjeun menepi we ka Mekah ibadah. Rek leumpang pek. Mau naik mobil silahkan. Mau naik pesawat jung hiber. Abdi mah Pak Ustad rek ngojay we. Pek. Ngajol ti Ancol atau ti Pelabuhan Ratu. Insyaallah datang ke Jeddah tinggal hulu sih. Beak teu awak dihakan hiu. Cing. Nah, kita pujitan. Burak mimik tu. Mimik mahal lagi. Dulu Nabi kalau beres sholat suka mengucapkan subhanallah subhanallah 33. Alhamdulillah salatan wa salatin 33. Bu, Bapak, kali ulah salah paham. Nu dicontohan ku Nabi, nu dianjurkeun ku Nabi teh maca tasbihna 30. Urusan cara ngitungna beda jeung Rasul, moal dosa. Jangan gara-gara Nabi dulu pakai jari ngitung tasbih terus ngaharamkeun tasbih. Tasbih bid'ah, tasbih haram. Tasbih mah cuma cara ngitung. Teu sarua kitu nanaon. Indah jigana kalau umat Islam bersatu bergabung, saling menghargai. Ulah gara-gara tasbih misah masjid, Pak. Nauzubillahi min. Namun dari dia we rapi alhamdulillah di Baitur Rahman. Beres salat assalamualaikum assalamualaikum. Sawareh ngusap muka, sawareh henteu. Teu kudu cekcok da geus beres salatna ge. Di dieu rame maca tasbih subhanallah subhanallah, cara berhitung berbeda. Di pojok sana ada yang pakai jari subhanallah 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 subhanallah. Di sampingna ada yang pakai tasbih alhamdulillah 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 alhamdulillah. Di samping deui aya si Abah teu make tasbih, teu make jari. Si Abah mah make batu kerikil. Meuni geus herang teh. Di sakuan tiap ke masjid teh alhamdulillah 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 alhamdulillah. Di gigireun aya incuna si Asep make supro. Alhamdulillah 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 alhamdulillah. Menang teu? Boleh silahkan. Yang penting mah sempurna 30. Di juru tukang cilok, make cilok. Ulah loba usil. Hari ngaku umat Nabi mencintai Rasul, tapi unggal waktu kan pasea. Dulu Rasul suka baca tahlil la ilaha illallah. Yang dianjurkan Nabi, yang dicontohkan Nabi itu maca tahlilna la ilaha illallah. Urusan cara godegna beda, keun mah tong cekcok. Ulah umat Islam parasia gara-gara godeg. Seni godeg. Ek naga beh bari sila. La illallah, la illallah, la illallah. Husuna kitu mah mangga.
Abdi moal Ustaz, mau kepalanya sajalah yang gerak, badan tidak akan gerak. Mangga, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Silakan. Abdi mah isbatna ka handap illallah na pek. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kumaha mun euceum mah kaluhur Pak Ustaz, mangga. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saya mah mau ke samping aja Pak Ustadz, boleh. Lah, illallah, lah. Nu penting mah disada aya la ilaha illallah. Kalau nanti ke masjid kita termasuk Baitur Rahman ada musafir ngadon salat. Beres salat maghrib, surungkuy ka juru memisahkan diri. Maca tahlil nanti gitu. Motah. Lah, illallah, lah, illallah. Antep. Nyungsep. Ieu modern disampeurkeun atuh. Disampeurkeun didegungkeun huluna. Ari sia naonan goblok. Astagfirullahaladzim baturkeun tahlil di goblok-goblok. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi apa yang harus kita ambil? Cing naon anu kuda dicana ku urang sadayana tina kehidupan Rasulullah supaya urang jadi umat Nabi, aku jadi umat Nabi. Sebab urang itu yang dirindukan, Pak. Jaga di poe kiamat yang dipanggil lebih awal bukan keluarganya, bukan sahabat kita. Sampai Rasul ketika berkumpul dengan para sahabat, tiba-tiba beliau menundukkan kepala, kieu. Sahabat kaget, ya Rasulullah kunaon salila betungkul aya naon. Sahabat leuwih kaget deui. Katingali aya kecelakaan cai soca tina kedua sudut mata Rasulullah. Ya Rasulullah kunaon nangis? Apa kata Nabi? Bari dumaredag. Ana mushtaqun bi ikhwani. Saya rindu. Aku rindu kepada saudara-saudaraku. Sono kadulur-dulur kaulah. Kata sahabat, ya Rasulullah, alasna bi ikhwanik, apan abdi nu ngumpul ieu teh dulur-dulur sarira, saudara yang mana lagi ya Rasulullah yang kau rindukan? Apa kata Nabi? Sahabat, aranjeun mah lain dulur kaulah. Anjeun mah sahabat-sahabat kaulah. Kalian harus bersyukur bisa memandang wajahku, bisa mendengar suaraku. Kalian mah harus bersyukur bisa jabatan tangan tiap hari. Kalian harus bersyukur bisa memandang bagaimana aku mencontohkan ibadah kepada kalian. Tapi aku rindu. Sono kadulur-dulur jaga. Siapa ya Rasulullah yang kau maksud saudaramu itu? Humul ladina yu'minuna bi wa lam yarawni. Umatku nanti yang hidup setelah aku tiada. Ke di mana kau lagi umat-umat kami. Mereka tidak pernah melihat wajahku, mereka tidak pernah mendengar suaraku. Tetapi dalam hati mereka ada sebuah kerinduan. Hari yang papanggih jeung kaula bakal banyak nanti orang-orang umatku nanti yang mengorbankan segalanya. Mereka tinggalkan kampung halaman, mereka tinggalkan negerinya yang tercinta, mereka korbankan harta, mereka tinggalkan keluarga hanya untuk ingin berziarah kepadaku, padahal aku sudah tidak ada. Bukti ayeuna apa? Ngabring nu umroh nu haji. Sampai Rasul memberikan jaminan, siapapun di antara umatku yang berziarah kepadaku pada saat aku sudah tidak ada, nilai kebaikannya sama dengan menemuiku pada saat aku masih hidup. Orang yang baca sholawat salam 1 kali, aku akan membalas 10 kali. Nanti Nabi di Haud di akhirat, di dekat telaga Kautsar, Rasul akan memanggil, mana umatku yang dulu tidak pernah bertemu denganku? Mana umat-umat kami nu baheula teu pernah papagi jeung kami, teu pernah ningali wajah kami, teu pernah mandang, teu pernah mendengar suaraku? Mana ya apa dia? Ieu kami di dieu, kami ge hayang papagi jeung aranjeun. Mana kita yang diundang lebih awal?
tah lamun urang hayang kepanggil ke ditu aya 3 hal nu kedah dilakukeun ku urang dalam rangka kita mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kahiji, ikuti dari Rasulullah itu apa? Kekuatan akidah. Asyidda'u 'alal kuffar. Nabi punya akidah yang sangat kokoh. Iman beliau mantap. Tegedag kanginan teungut kalinuan. Pedang nyampai di leher, Nabi tegar. Dicaci maki, dihina-hina, Nabi kalem. Bahkan sampai ke puncak penghinaan, anta majnun ya Muhammad, gelo ente Muhammad, Nabi malah tersenyum. 13 tahun Nabi menanamkan akidah di Mekah. Di Mekah mah ibu, Nabi can ngajarkeun salat, Nabi can ngajarkeun saum. Di Mekah mah Nabi ngajarkeun kumaha carana umat nyekelan kunci surga. La ilaha illallah. Diajarkan kepada Nabi menanamkan keimanan. Kenapa? Karena iman yang akan membuat manusia bahagia. Harta, jabatan, centang tuh mau bahagia, tapi iman insya Allah. Makanya orang-orang beriman tinggal dimanapun, di daerah manapun, di kampung manapun, presidennya siapapun, dia akan bahagia. Alhamdulillah. Abdi pernah ngobrol jeung dulur abdi di Bandung mau dibijakeun saha-saha di siaya dulurna beunghar da imah lagi harga 17 miliar. Tapi unggal bulan sarena teh di Adven wae. Di Bromius. Kadang di Santosa. Hayang teu? Beunghar tapi geringan hayang. Mobilna 3,5 miliar, Pak. Mewah. Abdi asup nololkeun ke meuni eungit. Jerona teh eungit. Jabat tiis, ngecem AC-na teh. Tapi dia pernah curhat ke abdi, Ustaz, saya sudah tidak kuat dengan AC. Kalau saya naik mobil AC dipasang, riet kena hulun. Sok beda jeung ibu, pan ibu mah naik angkot jeung ngahaja hulu teh tololkeun. Sehat alhamdulillah. Cing abdi rek nanya, pilih hiji di antara dua, mending boga mobil riet mastaka, mending teu boga mobil sehat. Ya kumadinya lah mending boga mobil sehat halus ya. Eta teh lamun dina pemilu mah golput ditanyolok hiji coblos kabeh nah nggak apa-apa ya. Rasul mengajarkan kepada umat waktu itu ayat tiap hari masuk Islam nutur ke orang-orang kafir Quraisy semakin garang. Ini banyak orang yang masuk mengikuti ajaran Muhammad cilaka. Akhirnya Nabi juga dihina, dicaci maki, cuman masih terhalang oleh Abu Thalib dan Siti Khadijah. Ini sahabat yang jadi sasaran, Pak. Dibantai habis-habisan. Ayah sahabat itu dipotong tangan, sahabat dipotong kaki, ayah sahabat itu dicongkel socana, ayah sahabat anu ditarik kedua kuda. Awak hampir pegat. Allah ahad. Dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Sayyidina Bilal direntangkeun ke tengah padang pasir, ditinihan patuangan ku batu, ditareunggelan ku sareh. Allah ahad. Kata Sayyidina Bilal, teu maot Sayyidina Bilal. Kata Sayyidina Bilal, anjeun bisa wae ngancurkeun awak kaula, tapi tong imbi bisa ngaruksak iman kaula. Tidak. Batur maya mempertahankan keimanan teh nepi ka sagala dikorbankeun, nyawa dipertaruhkeun. Urang mah raringan, Pak.
Disuruh ninggalkeun imah we, tinggalkeun heula eta rumah, eta kursi di imah aja tinggalkeun tong didiukan we. Ini telah ka masjid. Itu Allah manggil si tadi, hayyalah shalah, hayyalah shalah. Cumponan heula. Piraku urang teh ari nengan duit maka kantor 8 kilo nepi. Kajenting hujan, kajenting memotoran nepi. Ieu ka masjid 100 meter teu nepi-nepi. Ayo tinggalkeun engke balik ti masjid, diuk deui ka dina kursi eta. Ini hese mempertahankan iman itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek istrina bapak adan. Adan gitu malain komat cek. Gusti. Aya rek datang ke masjid Cileuy. Rek Jumatan geus setengah 12 dan datang. Ketruk. Babangi jeung babaturan di jalan ngobrol heula. Udud heula. Aya warung kopi nongkrong heula. Datang ka dieu laklok lawang pantun. Lain ka jero. Ningali ka dieu kosong keneh ngelepot deui ka tukang deui. Cele na teras di itu udud deui wae. Aya nu kitu aya. Salaki euceun. Mataku mun ka masjid tuturkeun ku euceun teh. Bisa tenepi jika doanya tuh ari ti imam masingkil menang mandi make koko make peci jalan di rumah teh teu kana motor jalan 200 meter di rumah teh ka dieu nah ai ti rumah ka dieu 200 meter nepi Pak ari ti dinya ka dieu Pak aya 100 meter moal eta ti lawang panto eta ka dieu aya 100 meter moal da teu nepi-nepi ngesot we di dinya Pak nagen hebatna iblis di dinya ti imah manjanya jiga nu nya ngingki ke masjid dipaku we batur mah tuh model urang Rohingya Bu orang Rohingya mah ye di ditu manpan umat Islam mana saeutik dihantem habis-habisan Pak begitu keluar ti masjid deh dibedil ditembak ditajong dibakar hidup-hidup Pak nggak ada yang bisa pulang ke rumah. Mata orang-orang Rohingya mah Bu di Cina ya. Lamun mereka masih di kieu bebejan ka bojo nanti. Mama, papa pergi dulu mah ya. Mereka masjid. Iya Pak. Hati-hati. Mama, doain papa, maafkan papa. Andai papa tidak pulang, salam ke anak-anak. Apa kata isinya? Syahid Pak. Gitu. Beda jeung urang batu nunggal tong ini atuh. Naon sababna orang-orang Rohingya ya eta nyarita kitu cara kabojona sabab ketika init ka masjid begitu melangkahkan kaki ke masjid nu dibayangkeun dina otakna naon bedil bedog seuneu bantean pae sieunun tuh ngingki gue ka masjid amis rek nya hareupan maot teh batur mah Bu tak kitu beda jeung urang teh abdi jeung ibu cacak geus rieuh geus make singkil geus make kerudung make baju geus make koko pedah katingali belah kidul mendung da eta nongkrong dina teras bari leungeun dikahareupkeun hujan teu nya euy karasa we ngecelak anjir hujan na'udzubillah ya Allah. Loba alasan Pak masjid yuk urang berjamaah bari pengajian ini urang gerak datang euy capek kene tas digawe capek kene tas di ari neangan dunia mah capek ge teu majar maneh kunaon tidak mau capek ngejar akhirat nya sok atuh ditungguan lah ku urang dina istirahat sagedeung urang can mandi-mandi acan nya sok mandi heula da moal lila urang jam 8 aya SMA ka imah mun loba alasan mantak pangke mah lamun disampeur ngaji ku baturan kira-kira moal init Bu tong loba alasan da Allah ge apaleun Ibu ayo urang ka pangaosan Bu bade ngaos moal Bapak ayo urang ka pengajian sorry bejakeun ka DKM pokona urang mah bulan-bulan ieu moal hayang ngaji keur kedul aing mah kitu we lah
Jadi pugu malaikat nulisna. Hari ibu kunaon tos 2 minggu teu pangosan nu meh Pak Ustad paneno di bumi teh si neng teh sakolana enjing-enjing jadi repot umah enjing teh bae nyeusuhan jeung bangumahan piring abdi teh jam 10 na merengse abdi teh piring jeung seuseheun dijadikeun alasan teu ngaji isuk datang ke pasar meuli deui piring jeung baju eta teh namahan seuseheun. Ari ecek kunaon geus 2 minggu teu pangaosan biasana mah rajin nu mah Pak Ustad abdi teh aya kabebani ku pun anak kan pun anak teh damel enjing-enjing jadi putrana ku abdi diurus ngurus incuh abdi teh da bade dicana ka masjid sieun ngaganggu da alit keneh dituna di imah sieun dihakan kucing iraha tuh ibu teh bade ngaos deui ibu insyaallah Pak Ustad upami pun hiji ieu tos ageng abdi bade ngawitan deui ngaos. Budak ieu can gede geus torojol deui adina datang. Loba alasan. Enya mah ibu-ibu we ibu-ibu ieu di abdi mah di dieu alhamdulillah geuning ieu. Eta sok karunya ka ustadah isuk-isuk teh. Nu nyetel sapeker ustadah, nu gogorowokan ustadah, isuk-isuk teh ngamparkeun karpet ku ustadah. Ibu-ibu mangga diantos kasupinganna ini pangaosan rutin kemisan diantos parantos tebu 7 terojol hiji nini cele di juru belah ditu datang deui nini deui wae cele di juru belah dinya unggal juru di eusian jiga nu rek masang pondasi eta usadah saking ku kesel. Ibu-ibu satacan sarumping urang pupujian heula gogorowokan beri pupujian ibu-ibu sekalian hari ini pengajian awas jangan dilupakan karena itu kewajiban dijawab kudu teu ngaji di imah bari nyeuseuh abdi mah moal arek ngaji sabab ieu keur nyuci kolor nu salaki peuting ngompol 2 kali gelo jaga akidah la ilaha. Orang-orang yang bawa iman dia akan tersenyum terus bahagia. Kenapa? Karena merasa bahwa apapun yang terjadi dalam hidup semuanya itu adalah program Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah tayadai pangeran nu maha kawasa anu wajib disembah kecuali Allah. La ilaha illallah tayadai pangeran nu maha kuasa ngatur rezeki makhlukna kecuali Allah. La ilaha illallah tidak ada Tuhan yang mampu mengatur untung rugi dalam dagang kecuali Allah. La ilaha illallah tidak ada Tuhan yang mampu mengatur sehat dan sakit dalam hidup kecuali Allah. Dia yakin hidupnya diatur oleh Allah. Makanya ketika dia sakit, saya sehat, alhamdulillah dia tersenyum. Ketika diberi sakit juga dia bersabar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah gaya orang-orang mukmin. Wajahna marahmai bah. Beda jeung nu petot iman. Aral. Model kemarin kerjaan Covid banyak yang aral, mutru. Beda nu gelo teu kaentepanku positif penyakit Covid-19. Di rumah sakit jiwa nggak ada satu orang pun yang terpapar Covid. Nu di jalanan teu aya, padahal tara make masker. Nu gelo. Leres. Kadang-kadang sok loba aral, teu arti aing nu gelo nya tuh tina tong sampah sarehat aneh. Si teman-teman make masker tapi teu Covid aneh. Kenapa orang gila tidak terkena Covid? Dia sudah punya aturan tersendiri. Sebelum pemerintah bikin aturan, orang gila sudah punya aturan tersendiri. Aturan apa? Social distancing. Jaga jarak. Sok
pernah tuh ninggalin nu gelo ngariung ti luar. Ngobrol, mau nyekel kartu. Nggak ada misah, nih hiji di Cibiru, nih hiji di Pasir Koja, nih hiji di Caheum, marisa tak sarehat. Nah, orang mukmin itu kalem ketika dia menghadapi nikmat alhamdulillah, menghadapi musibah inna. Lamun ibu ayeuna waktu ibu boga duit, teu boga duit anyun. Dibere sehat, hihihi, dibere gering anyun. Kamana la ilaha illallah, kamana keyakinan itu, mana akidahmu itu, nepi ka hancur gara-gara urusan dunia, sing kabawa maut bu. Bahkan la ilaha illallah ini itu usahakan untuk menutup semua ucapan yang ada di dunia. Ibu bapak orang setiap hari ngobrol, ngocoblak berang jeung penting, usahakan di akhir kehidupan yang menutup seluruh ucapan itu, sehingga tidak lagi ada ucapan setelah itu. La ilaha illallah. Pertahankan. Osok manyun, sering manyun. Bos, lihat di sini. Ini bibir ti Allah, menangin Allah. Fungsinya dua, senyum, pahala. Anyun, do, iya bibir ti Allah tereng dipakai neangan pahala, dipakai neangan dosa. Pahala dosa. Oke, geus. Mulai hari ini ke depan, hindarkan diri dari permanyunan. Ganti dengan senyuman. Tong nurutan orang Amerika. Di Amerika mah bu, ibu-ibu teh kajenting suamina gajina gede, mobil mewah, rumah mewah, sawahna lega. Kalau ada masalah sedikit saja, manyun. Suami dimusuhan lebih ke 2 minggu tepatannya di Amerika. Padahal mau uang belanja dikasih, uang emas dikasih, biaya dangdan dikasih. Biaya dangdannya saja pak mahal, 15 juta 1 bulan. Udah di Amerika mapan halis menang Allah mau teka pakai diarit, dikurut lebih ke dugul tak halisnya, diganti ku patlot. Da patlot lagi mahal ibu, 400.000 salenyer. Matak disedotkeun teh nya menila lucu, hasilna teh geuning da mahal pan aya nu jiga mad wajib muttasil. Aya nu jiga stang motor we aya. Da bulu panon ge menang Allah mah teu kapake. Di Amerika mah ibu majal teh cenah kurang nyengklik. Matak marake gongsol. Make soronoi. Da mahal soronoi lagi nya bu. Da di bedak oge, sebelum pakai bedak itu wajah nanti diseupan heula. Direbus heula ibu ni kageuneuh teh, bareureum teh karak diwedakan. Ibu pernah ke Amerika? Tahu Amerika? Di Muhammad Toha makawetan saeutik. Eta Amerika bagian timur. Ieu mah moal ngobrolkeun batur pun bojo we, lamun rek mun aya nu hajatan pan sok kapake jadi panitia. Di seragaman bisa patuan. Palebah dangdan abdi sok milu diweuh. Harus nganter ke salon. Eta 2 jam nungguan pamajikan. Begitu keluar, ayah, ayo kita pulang, udah beres. Sing sumpah abdi sajong-jonan mah bengong. Abdi sorangan teu wauh. Sampai nggak kenal itu isi saya. Saha cerita itu. Jadi dangdan 2 jam itu bukan nama anggun, tapi nama angker. Uluh. Molototnya itu juga kekarareung. Sok dinu hajat banyak nu sok kalinglap wajah sok. Eta saya bawa istri saya dari salon ke rumah. Sepanjang jalan bari nyetir cempeh we. Tapi dina hate mah ngageureun teh saya maca ayat kursi ya.
bibir berem euceuy jiga cipu. Tapi untuk apa wajahnya cantik, direka, dimodif, bibirnya merah merekah, tapi bahasa yang keluar dari sini bahasa-bahasa, ucapan-ucapan yang menyakitkan orang lain, apalagi suami. Mun diarahkeun teh mah tong ngoprek wae HP aja. Suka-suka. Sakitu we jawabna teh. Ari mama eta chattingan jeung saha meni jongjon WA-WA-an kepo. Mah tong nonton wae TV aja. Sinetron, maca Quran, sholawat, dijual sia ku aing TV-na. Nya sok we jual, gantikeun ka nu gede. Itu. Lamun hese. Ngaluruskeun pamajikan teh, Pak. Wah. Keur naon bibir euceuy bahasa. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan istri yang punya malu. Jawab ibu ka suami tong eleh. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan lelaki yang punya hati.